Bermasak ya nanti ya, tidak ada urut liwat di bidan yuyun gini. Panglima. Panglima. Pasangan hula ya nanti. Hari suke kaliar mau hari suke. Balik uing kumaha euy tadi atuh tuturkeun rek kasai bisa temu ulang kitu manggih ayeuna kagok da pira ku balik teu mau beguera gua bejana ka batur bahaya tuh luhur nih kajian Senin. Kajian Senen, pokoknya aku orang berusaha kajian di teang di udang Senen, nomor ini.